Cuk, cuk. Naon, Cuk? Abdi menang hadiah tina minuman 50 juta. Mana nempo? Wah. Ah, penipuan ieu mah, Cuk. Waduh, maksud teh. Ah, piraku ieu teh. Tadina iklan oge. Keur ngabagi-bagi hadiah geuning. Ah, iklan geus lila tah mah. Eta kamari urang deui aya nu menang mobil tina minuman eta. Ah, tong ora percaya, Cuk. Betul ngabohong eta mah. Terus manehna boga duit ti mana tuh? Jak meuli mobil. Terus salakina mah tara usaha geuning ah. Paling ge ngingu tuyul. Ah, aing mah boro geus atoh. Rek menang duit 50 juta. Lumayan jang perawatan. Perawatan naon ieu teh? Rarai. Pan hayang good looking atuh. Mahal-mahal teuing. Tah, yang good looking mah make ieu we atuh. Naon eta? Ini adalah Glow and Acne Serum by Lovamel. Serum yang mengandung vitis vinifera yang dapat membantu mengatasi permasalahan kulit. Serta dapat merawat kulit berjerawat dan juga sensitif, mengurangi garis halus dan juga kerutan. Kulit kita semakin lembab dan juga kenyal. Serum ini juga mengandung alpha arbutin dan niacinamide yang dapat mencerahkan kulit dan juga manfaat lainnya. Serum ini juga diformulasikan khusus oleh apoteker dengan dosis yang pas, sehingga bisa digunakan untuk laki-laki maupun perempuan. Dan tentunya sudah BPOM. Serum berkualitas, harga paling pas, Glow and Acne Serum solusinya. Serumnya bisa dipesan di sini ya. Ah, sugan teh beneran rek menang hadiah. Apa teh penipuannya ieu teh? Heeh. Geus lah tuh piceun ka ditu. Keur naon di imah oge. Heuh nya, budak teh. Nya geus atuh, abdi asa hayang ngising ieu teh. Juk, geura ngising we atuh. Sugan we bijil emas. $50 juta. Lumayan.